Urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae jalma anu nutur galur rasulna. Alhamdulillah dina ieu waktos urang sadaya masih dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun hadir di tempat anu mulia. Insyaallah sadayana aya dina kayaan sehat wal afiat. Oge mugia ikhtiar urang dina raraga thalabul ilmi dicatat ku Allah sebagai amalan sholihan. Hadirin sidang Jumat. Hadirin kismisnya Pak. Jadi Jumaah. Kajian Islami malam Kamis PD Persis Ciamis anu insyaallah urang baris ngabahas tafsir. Tafsir global anu kusim kuring diringkas atanapi diolah ti dua tafsir nyaeta tafsir Al-Munir karya Dr. Wahbah Az-Zuhaili anu kadua tafsir Ibnu Katsir. Ya. Jadi tafsir Buhun ya Pak, tafsir generasi Bareto gitu ya, generasi awal. Oge ngagunakeun tafsir generasi modern ya, salaf sareng kholaf. Nah insyaallah dina ieu wengi urang ngabahas tafsir Quran surah Az-Zumar ayat 48 dugi ka 52. 48 dugi ka 52 surah Az-Zumar. Anu pami di judulan gitu nya. Maka judulna teh ingat Allah kala sempit namun lupa di kala lapang. Jadi emut ka Allah nalika ripuh tapi nalika sukses atanapi rengse tina ripuhna maka anjeuna hilap poho ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji urang aos heula Al-Qur'an sareng terjemahna. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa idza massal insanu durrun. Maka nalika manusia gitu nya. Massa. Dipasihan gitu nya. Diuji durrun ku bahaya. Gitu nya. Atanapi naon bae anu sifatna negatif ya. Da'ana maka manusia teh bakal ngagero menta tulungna ka kami saur Allah Subhanahu wa taala. Thumma salajengna idza khawwalnahu nalika kami gitunya pasihan hu ka anjeuna nikmatan minna nikmat anu datangna ti kami. Jadi ketika Allah memberikan nikmat kepada orang tersebut qala mereka berkata innama utituhu ala ilmin, sesungguhnya aku diberi nikmat itu hanyalah karena kepintaranku. Nah, jadi ketika mengalami kesulitan da'ana mereka akan meminta tolong,
menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi idza khawwalnahu nikmatan minna, tetapi ketika diberikan nikmat oleh Allah, innama utituhu ala ilmi, mereka mengklaim bahwa nikmat itu semata-mata karena kepintaran. Bal hiya fitnatun, padahal hakikatna nikmati Allah Subhanahu wa taala teh fitnatun, ujian. Walakinna aktsarahum la ya'lamu, tapi mayoritas manusia teh teu apa, teu nyaho, teu sadar rehna kanikmatan teh mangrupikeun ujian. Salajengna qad qala alladzina min qablihim, kayakinan ucapan jalma-jalma anu nalika dipasihan nikmat teh ngangken bahwa nikmat eta teh hasil usahana. Qad qala alladzina min qablihim, parantos diucapkeun, telah dikatakan oleh orang-orang sebelum mereka. Fama aghna anhum, dan apa yang mereka usahakan, ya, ma aghna, tidak ada gunanya, ya. Fa asabahum sayyi'atu, maka mereka ditimpa oleh akibat buruk, maka sabu, dari apa yang mereka usahakan. Walladzina dzalamu, dan orang-orang yang zalim di antara mereka, sayusibuhum sayyi'atu maka sabu, maka mereka akan ditimpa akibat buruk dari usahanya. Wa ma hum bimu'jizin, dan mereka tidak dapat melepaskan diri. Terakhir, awalam ya'lamu, dan tidakkah mereka mengetahui annallaha, bahwasannya Allah yabsutur rizqa, yang meluaskan rizki, liman yasha, kepada orang yang dikehendakinya, wa yaqdiru, dan begitu pula menyempitkannya. Inna fi dzalika, sesungguhnya pada yang demikian itu, la ayatin liqaumin yu'minun, terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang beriman. Nah, hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, itulah ayat ke-49 sampai 52 di surah Az-Zumar. Nah, yang pertama, munasabah atau kesesuaian ayat ini dengan ayat-ayat sebelumnya. Nah, di ayat-ayat sebelumnya, ayat-ayat anu sateacana, Allah Subhanahu wa taala teh nguningakeun ngeunaan sifat-sifat anu goreng, anu buruk ti kaum musyrikin Mekkah. Nah, maka di ayat anu ieu Allah Subhanahu wa taala teh nguningakeun deui artinya sifat-sifat anu dimiliki ku kaum musyrikin Mekah. Nah, yang mana sifat itu adalah bahwa ketika mereka ditimpa kesulitan, maka mereka akan menyeru kepada Tuhan mereka, kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya baik itunya kesulitan teh berupa sakit, kemiskinan, atanapi nu sanesna, pokona mah nalika susah maranehna teh emut ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi nalika
Allah Subhanahu wa taala masihan nikmat gitu. Masihan kalancaran dina hirupna gitu nya. Peningkatan dina usahana, harmonis keluargana, anjeuna hilap poho ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan hanya lupa, tapi mereka mengklaim dan menganggap bahwa capaian dan prestasi hari ini adalah hasil usaha saya pribadi. Gitu. Jadi meniadakan kekuasaan atau campur tangan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang lebih parah, mereka itu meyakini bahwa kemiskinan adalah tanda Allah benci kepada hambanya, dan kekayaan adalah tandanya Allah sayang kepada hambanya. Jadi lamun aya nu beunghar gitu, ngumutkeun keyakinan bangsa jahiliyah atanapi kaum musyrikin waktos harita, nu beunghar teh dipikanya ku Allah. Tapi amun aya jalma nu miskin, nah nu kalaparan, ta eta teh jalma anu di pika cecep, nu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala atanapi nu diazab. Nah, gitunya. Nah, hadirin ikhwati iman rahimakumullah, salajengna keyakinan atanapi sikap kaum musyrikin Mekah dina mayunan atau memandang nikmat Allah sebagai capaian pribadi, eta teh sanes hal anu enggal, bukan pemahaman yang baru. Bahkan umat-umat sebelumnya pun berkata seperti itu. Tetapi justru umat-umat yang punya keyakinan seperti itu akan mengalami dan mendapatkan kehancuran sebagaimana yang Qarun alami. Terakhir di ayat 52 Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa sumber rizki itu hanya satu, yaitu dari yang maha kaya Al-Ghani dan maha pemberi rizki, yaitu Ar-Razzaq. Dan yang mengatur rizki seseorang apakah sempit atau luas, miskin atau kaya, baik dia beriman atau kafir kepada Allah, itu yang mengatur hanya Allah Subhanahu wa taala. Kekayaan dan kemiskinan seseorang bukan karena kepintaran ataupun kebodohan seseorang. Sejatinya Allah yang mengatur semuanya, dan itu semua pada dasarnya adalah ujian bagi hamba-hambanya. Miskin ujian, beunghar ujian. Gitu. Nah, hayu urang bahas gitunya. Tiap kalimat di ayat 48 dugi ka 52 ya. Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun burukna sifat manusia. Jadi sok sanaos ayat ieu teh turun pikeun atanapi ngagambarkeun jalma-jalma musyrik, tapi hakikatna ieu teh kanggo urang sadaya. Nah, itunya. Jadi sok sanaos ayat ieu teh turun kanggo orang-orang musyrik atanapi ngagambarkeun jalma-jalma musyrik di Mekah, tapi ayat ieu teh tangtos janten pelajaran kanggo urang sadayana. Anu kahiji Allah Subhanahu wa taala nguningakeun fa idza massal insanu durrun da'ana.
maka nalika manusia ditimpa bahaya daana manusia teh pasti gitunya nyungkeun pitulung ka Allah Subhanahu wa taala. Saprak teu boga duit jadi rajin ka masjid. Nah, saprak teu aya artos jadi rajin salat, rajin kajian. Gitunya. Emut wae ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan gitunya. Jalmi eta teh nganggap bahwa asa aing pangripuhna. Asa aing pangmiskina gitu. Padahal masih banyak bisa jadi orang-orang yang lebih miskin, yang lebih sakit dan yang lebih lemah daripada dirinya gitu. Atanapi dina ayat nu sanes diantawisna di surah Al-Ankabut ayat 65 Allah ngagambarkeun sifat buruk kaum musyrik. Fa idza raqibu fil fulki, maka nalika maranehna teh naik kapal, naik perahu, da'awullaha mukhlisina lahuddin, maka maranehna teh baris ngadoa ka Allah mukhlisina lahuddin, ku cara ngamurnikeun kataatan ka mantena. Gitunya istilah nama dijagi nalika bade naik kana kapal teh. Falamma najjahum, tapi nalika Allah nyalametkeun maranehanana ilal barri, tuk degikan nepi ka darat, idahum yusyrikun, tiba-tiba ujug-ujug maranehna teh balik deui yusrikun, musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Misalkan ya Allah mun abdi teh beunghar meureun jamaah kajian kismis teh unggal beres isya disuguhan nasi kebuli. Nah, artinya mun teh mah abdi teh beunghar terus we mun-munan gitunya. Tapi nalika beunghar gitunya, nalika aya aya deui alasanan gitunya, ada lagi alasannya. Nah, maka itulah diantara gambaran orang-orang musyrik gitu ya. Jadi ketika mereka mengalami kesulitan, mengalami kehimpitan dalam hidup, mereka akan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi sebaliknya ketika mereka mendapatkan kenikmatan, ketika mereka mendapatkan kemudahan dalam hidup, qala innama utituhu ala ilmin gitunya, maka orang-orang ini akan berubah menjadi orang yang sombong dan angkuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan ini semua hasil jerih payahku, kerja kerasku terbayar mahal, aing tea gitunya Pak ya. Jadi benar-benar meniadakan kuasa dan campur tangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala gitu ya. Padahal balhiya fitnatun, nikmati Allah Subhanahu wa ta'ala teh hakikatna fitnatun, ujian, walakinna aktsarahum la ya'lamun, tapi mayoritas jalma teu nyaho, teu apal, teu paham yen harta tahta sarang wanita eta teh mangrupikeun ujian, fitnah
ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun ayeuna kitunya beunghar teh mangrupikeun kanyaah ti Allah Subhanahu wa ta'ala, tangtos korun nu paling dipika nyaah. Teras Nabi Ayub nu paling dipika benci ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal gitunya korun nya ge beunghar dilelepkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Ayub nya ge beunghar terus jadi miskin, maka ku Allah diangkat derajatna, ku Allah dimuliakeun ku kanabian. Nah hartosna nalika urang dipasihan gitunya ujian ku Allah boh mangrupa kasulitan atanapi kesenangan, maka kita harus bersabar manakala sempit, bersyukur manakala senang, dan jangan sampai kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Margi saur Nabi, a'jabal mu'minina, orang mukmin mah ajib gitunya, bagus. Kenapa? Karena nalika dipasihan kanikmatan, jalma mukmin mah bakal syukur. Jeung nalika jalma mukmin dipasihan kasusah, jalma mukmin mah bakal sabar gitunya, bakal sabar. Nah hartosna jang urang mah gitunya, jang urang jalma nu iman bade beunghar, bade miskin, boga duit teu boga duit, hakikatna eta teh ujian ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan bisa jadi lebih kita lebih kaya, semakin kaya maka ujiannya semakin besar, dan ketika kita semakin miskin ujian pun semakin besar pula. Tetapi yang paling ditakutkan oleh Nabi adalah bukan ketika kita lemah. Nah, artinya jadi lamun orang miskin mah Nabi teh moal hariwang karena sudah teruji. Tapi Nabi takut manakala dunia sudah berada di genggaman kalian. Nah, ya nu bahaya nalika ku Allah teh digampilkeun dina urusan dunia, margi teu sakedik jalma-jalma anu kufur, anu melenceng saprak beunghar. Saprak beunghar jadi hoream ngaji. Tentunya misalkan. Nah, maka salajengna qad qala halladzina min qablihim, tah kayakinan jalma-jalma musyrik Quraisy bahwa nalika nikmat nu kumanehna tampi teh mangrupikeun prestasi anjeuna, tah ieu teh saur Allah mangrupikeun lagu lama, sesuatu yang sudah usang dan sudah dinyatakan pula oleh orang-orang sebelum kaum musyrikin Mekah. Tapi yang menjadi poin pentingnya bahwa bukan keyakinan mereka, tapi keyakinan maranehna rehna kanikmatan teh hasil upaya diri sorangan, maka keyakinan sapertos kitu bakal ngahasilkeun azab, bakal ngahasilkeun hukuman ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada akhirna harta anu dikempelkeun murang kali seueur, teras sagala rupi anu diusahakeun kitunya moal tiasa nyalametkeun anjeunna tina azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah
jadi pami urang bade kitunya ninggal kapengker gitu. Maka urang teh bakal mendakan rehna jalma-jalma kapungkur aya nu leuwih beunghar, aya nu leuwih megah istanana, aya nu leuwih lega kebona gitunya, pangaruhna ge luar biasa. Tapi nalika anjeunna kufur kana nikmat Allah, sombong, angkuh kana capaian pribadi, sadayana teh hancur lebur, tidak tersisa. Bukan hanya di dunia, tapi nanti di akhirat juga akan mendapatkan siksa yang pedih. Gitunya. Sapertos Qarun saur Allah teh la tafrah. Nah, dinasihatan ku kaumna teh la tafrah, innallaha la yuhibbul farihin. Yeuh Qarun cenah. Ulah kaleuweuhi Allah teh teu cinta gitunya ka jalma-jalma anu kaleuweuhi. Naon walerna? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Saestuna kaula dipasihan harta teh kusabab kaula ngagaduhan ilmu nya meujeuh we urang teh beunghar da urang mah sarjana, meujeuh we urang teh beunghar da urang mah pinter. Nah kitunya kirang langkung. Maka saur Allah awalam ya'lam naha manehna teh teu nyaho teu apal annallaha qad ahlaka min qablihi minal qurun, yen Allah teh parantos ngabinasakeun jalma-jalma saacan manehna. Man huwa asyaddu minhu quwwatan, anu leuwih kuat tibatan manehna. Nah, kaum Ad, kaum Samud. Nah, kaum Ad teh kaum anu perawakanna teh luar biasa, dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala kekuatan anu luar biasa. Tug dugi ka ngadamel bumi kitunya di gunung-gunung. Nah, jadi gunung teh dipahat dijadikan rumah. Nah, untuk berlindung dari cuaca yang lebat hujan, gitu ya, maksud cuaca dingin. Nah, ngadamel bumi teh di gunung. Teras ku Allah dipasihan kanikmatan mangrupi tanah nu subur gitunya. Salajengna ingon-ingon atanapi hewan ternak anu kalintang seueurna. Tapi aranjeuna teh kufur gitunya. Teu syukur ka Allah hancur. Ad, Samud, Madian, Saba sareng sagala rupina hancur lebur kumargi aranjeuna teh kufur ka Allah Subhanahu wa taala. Wa aksaru jam'an, lain wungkul leuwih kuat ti manehna oge leuwih beunghar gitunya. Jadi Qarun wae beunghar, pan koncina oge kedah dicandaku 10 jalmi gitu. Konci eta sanes emasna koncina. Nah, konci ti gudang emas, gudang hartana teh dibawa oleh 10 orang. Nah, ada orang yang lebih kaya, yang lebih pintar, yang lebih kuat daripada Anda sebelumnya, itu pun hancur. Ye ente gitu istilahnya. Qarun tidak ada apa-apanya. Gitu. Bahkan di surah Saba, wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa auladan. Jalma-jalma musyrik, jalma-jalma kafir teh nyarios ka orang-orang mukmin. Nahnu aktsaru amwalan. Kami teh leuwih beunghar tibatan anjeun. Wa auladan jeung budak-budak,
tina hartos murang kali anak-anak kami itu lebih banyak daripada kamu. Nah, sebab kami kaya dan anak-anak kami banyak lagi berpengaruh, wa ma nahnu bimu'adzibina, maka kami moal diazab. Gitu. Maneh moal bisa ngalawan sebab kami lebih kaya dan pengaruh kami lebih hebat. Nah, jadi seolah-olah tidak ada kekuasaan di muka bumi ini kecuali kekuasaan yang dimiliki oleh mereka. Jadi setiap pencapaian hidup nate dibatasi bahwa ini adalah capaian pribadi. Nah, gitunya pamedina amal ma ananiyah teh ya Pak. Tah cenah masjid teh aya kipasan teh kusaha ku anak cenah kitu. Tah maka anak di sana teh ananiyah, akon-akon nya ge laras tapi jadi sia-sia. Nah, begitupun orang kafir berkaitan dengan harta. Nah, maneh saha gitu ke orang beriman teh, atanapi ka nabi, atanapi kepada juru dakwah. Gitunya ngancam-ngancam gitunya. Sebab nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Harta dan anak kami lebih banyak sehingga tidak mungkin kami akan mendapatkan azab. Lamun teh mah aya nu ngahukum kami disogok gitulah, dibayar. Aya namanya. Lamun aya nu wani ngalawan dilawan gitu. Nah, itu keyakinan dan sifat buruk orang-orang musyrik yang harus kita hilangkan. Nah, terkadang Pak, ketika kita menginginkan sesuatu gitunya, ketika kita berikhtiar urang teh sok hilap gitu, melupakan Allah Subhanahu wa taala, melibatkan Allah Subhanahu wa taala, ngandelkeun kabisa sorangan. Leres ikhtiar teh kedah, tapi sing emut dina ikhtiar ge kedah aya tawakal sareng doa. Ai tawakal teh naon Pak? Menyandarkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitunya. Jadi tetap dalam hal apapun ada campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala mengancam kaum musyrik Mekah dengan balasan serupa. Walladzina dzalamu min haula'i, dan orang-orang yang zolim di antara mereka sayusibuhum, akan ditimpa akibat buruk makasabu dari usahanya, wa mahum bimu jizi. Tah kaum musyrikin Mekah anu baheula teh kawasa tidak terkalahkan menjadi penguasa Mekah, tetapi datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana nu lebet Islam teh jalma-jalma miskin mayoritasna nya. Oge nu beunghar teh dicabut fasilitasna, bahkan Nabi di blokade gitunya, di embargo Bani Hashim teh, dugika Nabi teh kalaparan gitunya. Tah kekuasaan bangsa Mekah anu ngarasa moal terkalahkan gitunya, kusabab boga harta onta ngajajar, mun ayeuna mobil benernya, anak loba gitunya, lamun hayang perang tinggal mayar pasukan bayaran gitunya. Nah, maka keyakinan mereka itu gitu oleh Allah dibalas
wa mahum bimu'jizin, dan mereka tidak akan dapat melepaskan diri. Nah, contoh di dunia, nah, gitunya, bukannya malah berkurang orang-orang yang percaya kepada Muhammad SAW, malah lebih banyak. Bilal disiksa, Sumayyah dibunuh, Ammar dibunuh, gitunya, sarta sahabat-sahabat nusanes diancam, tapi justru malah beuki seueur anu percaya, anu iman ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan orang yang menurut perhitungan mereka tidak mungkin masuk Islam, tapi justru menjadi pembela Islam. Siapa? Umar bin Khattab. Nah, Umar tepan gitunya, asa moal mungkin asup Islam karena saking bencinya kepada Rasulullah. Bencinya bukan ke personal, karena Umar itu orang yang memegang teguh prinsip dalam aturan suku atau kabilahnya. Nah, karena banyak orang yang masuk Islam sehingga banyak perpecahan. Cek Umar teh geus we ku aing urang paehan Nabi Muhammad. Karena apa? Karena dia memecah belah keluarganya, yaitu Bani Adi. Nah, artinya nu tadina bade ngabunuh Nabi Muhammad, tapi diuningakeun ka anjeunna rehna raina Fatimah bintul Khattab lebet Islam. Nah, terjadi gitunya kabumi Al-Arqam bin Al-Arqam. Akhirnya datang ke rumah adiknya, dan ketika datang, adik beserta suaminya beserta satu sahabat sedang membaca surat Toha. Nah, Umar teh ngupingkeun ti luarnya, singkat cerita lebet Islam. Gitunya, dan akhirnya menjadi pembela Islam. Paminu sanes masuk sulumputan lebet Islam teh. Umar mah terang-terangan. Bahkan nalika tos lebet Islam, Umar mah gitunya berdiri di depan Ka'bah mengumumkan keislamannya. Gitu. Jadi ngumumkeun. Anu lain mah nyumput tah. Maka salajengna nalika perang Badar kaum musyrikin teh eleh gitu. Padahal pasukan teh saberapa? 1000. Kaum musyrikin mung 300 gitu. Tapi eleh. Bahkan banyak yang menjadi tawanan perang. Terus Hudaibiyah, terus puncaknya Fathu Mekah. Maka kekayaan mereka, banyaknya anak, banyaknya dan luasnya pengaruh tidak dapat menyelamatkan mereka. Bukan hanya di dunia, tapi juga nanti di akhirat. Jadi sakumaha beungharna moal bisa ngabendung. Gitunya hidayah di Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan nanti di akhirat, innalladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kafir, wa matu jeung maranehna teh maot, wa hum kuffarun, dalam keadaan kafir, falayuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, maka tidaklah akan diterima dari seseorang di antara mereka emas walaupun sepenuh bumi. Jadi sok sanaos emas saalam dunia falan yukbala, moal ditampa, moal diterima, walau iftadabi, walaupun dia menebus diri dengan emas yang sebanyak itu. Nah, artinya
Ulaika lahum adzabun alim, bagi mereka itu siksa yang pedih, wa ma lahum min nasirin. Itunya. Jadi kalaulah mereka bisa membawa harta mereka di dunia, bahkan digambarkan dengan emas sepenuh bumi, dibayar, ditebus untuk mengganti azab yang Allah akan berikan, palan yukbala, moal ditarima. Wa ma lahum min nasirin, jeung jaga di yaumil akhir teh moal aya nu bisa nulungan maranehna. Di dunia mah bisa kene. Gitunya. Misalkan eleh perang aya keneh nu mantos. Gitu. Keheul ka hiji jelma bisa mayar tentara bayaran sareng sagala rupi. Nah, tetapi nanti di akhirat wa ma lahum min nasir, mereka tidak akan memperoleh penolong, teu aya nu nulungan. Nah, gitunya. Teras salajengna terakhir Allah Subhanahu wa taala nutup pembahasan di ayat 52 ku kalimat awalam ya'lamu, dan tidaklah mereka mengetahui annallaha, sesungguhnya Allah yabsutur rizqa, yang melapangkan rizki, limayasya, kepada yang ia kehendaki, wa yaqdiru, dan begitu pula menyempitkannya. Nah, jadi apakah naha maranehna teh teu apal, teu ngarti, teu paham, rehna nu ngabagi kitu nya. Nu ngatur Allah Subhanahu wa taala. Gitunya. Salajengna inna fi dzalika la ayatin liqaumi yu'minun. Saestuna tina hal nu eta teh kayakinan yen Allah teh mangrupikeun Khalik anu ngatur rizki. Aya pelajaran pikeun jalma-jalma nu ariman. Nah, maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, nu kahiji ayat-ayat ieu teh ngagaduhan pelajaran. Kahiji, manusia pada umumna bakal ngaraos cemas, bingung manakala ia kesulitan. Artinya bingung. Dan secara alami atau fitrah ia akan meminta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi memang ketika kita tenggelam, apapun akan kita raih. Nah, tetapi secara fitrah, secara alami, ketika kita mengalami kesulitan, maka kita akan memanggil, akan memohon, menyeru Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun kebanyakan manusia manakala keluar dari kesulitan itu, ia akan bersikap pongah, ia akan bersikap angkuh dan sombong, dan berkeyakinan bahwa kenikmatan, keberhasilan, kesuksesan, bangkitnya dari kegagalan itu semua adalah hasil dan jeripayah serta usaha mereka sendiri. Menihilkan, menirkan kuasa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ya. Kemudian yang kedua, hakikatnya bahwa kekayaan dan kemiskinan bukan ukuran kedekatan seorang hamba dengan Robnya. Gitu ya.
Allah Subhanahu wa taala terkadang melapangkan orang beriman dan tidak memberikannya kepada orang kafir. Aya nu jalma iman teh beunghar, nu kafir ge aya nu miskin. Sabalikna aya jalma kafir nu beunghar, orang beriman miskin. Tah eta teh kuasa Allah Subhanahu wa taala. Anu hakikatna beunghar miskin teh mangrupikeun ujian. Bade syukur, bade kufur. Justru nu kedah ku urang diemut, diwanti-wanti teh nalika kanikmatan gitunya. Ketika kemudahan, kekayaan, kegelimangan harta, kekuasaan, pengaruh dan lain sebagainya itu disertai maksiat. Teu salat tapi beunghar, tara ngaji tapi sukses, maka itu adalah istidraj, disungkut. Nah, makanya kita tidak usah aneh manakala ada, mohon maaf, public figure yang suka membuka aurat, menyebarkan aib orang lain, bangga dengan dosa-dosa besar, tapi beunghar. Gitunya Pak. Ayat oknum pejabat koruptor misalkan, korupsi, tapi maoknya, tapi nya sukses gitu. Mobil pabalatak hayang naon wae oge, kacumponan. Tah maka itu adalah bagian istijroz. Nah, mayoritas manusia la ya'lamun, tidak mengetahui. Janten ku ayat ieu teh simkuring ngajak ka diri pribadi sareng bapak ibu sadayana, urang teh kedah emut rehna nalika ayeuna urang teh mundur, dalam arti keripuh, sing emut eta teh ujian. Teras nalika ayeuna urang teh aya dina kasuksesan anu wujud katingali dina materi, maka eta oge mangrupikeun ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Teras nu katilu, kaseueuran mayoritas manusia menduga, mengira, meyakini bahwa kekayaan yang diperoleh disebabkan oleh kepintaran dan keterampilan orang yang, atau keterampilan yang dimiliki, gitu ya. Atau merasa bahwa Allah mengetahui bahwa ia berhak mendapatkan kenikmatan itu, gitu ya. Nah, anggapan dan asumsi itu sekali lagi bukan terjadi hari ini, tapi juga pada umat-umat sebelumnya. Artinya keyakinan bahwa setiap kesuksesan itu adalah hasil dari kepintaran, hasil dari keterampilan, hasil dari usaha pribadi. Tah, keyakinan itu teh bukan hanya ada hari ini, tapi juga masa lalu. Dan setiap orang yang berkeyakinan seperti itu akan binasa, akan ditelan oleh zaman, dan akan mendapatkan siksa yang pedih nanti di akhirat. Nah, gitunya. Makanya saur Allah oge naon, wa qalilum minas sakirin, sakedik jalma anu syukur. Gitunya, nu syukur teh saalit. Sebab begitu mayoritas manusia nalika dipasihan kanikmatan teh pasti ngarasa sombong gitu. Kemudian yang keempat, meyakini bahwa Allah lah satu-satunya sumber rizki, gitunya. Dan Allah melapangkan dan menahan bagi siapa yang Dia kehendaki.
sehingga harusnya menjadi pelajaran bagi orang yang beriman. Artinya kita tidak usah dan bahkan tidak boleh risau, khawatir, galau terhadap jatah rizki kita. Nah, bisa jadi hari ini kita merasa galau ya, merasa sedih karena kebutuhan dan harga-harga barang-barang pokok naik, tetapi sejatinya rizki kita sudah dijamin, rizki kita sudah ditanggung dan dicatat jauh sebelum Allah menciptakan bumi ini. Terasa ajenna naon adi nu disebat rizki teh. Nah, saur Ibnu Utsaimin, rizki teh naon wae nu manfaat. Nah, itunya boh kana badan, itunya rizki yang bersifat materi ataupun rizki yang bermanfaat untuk agama. Dina hartos rizki anu kaitana sareng hate. Tah rizki anu pangageungna pikeun urang teh naon? Iman. Kitu tah eta iman teh mangrupikeun rizki. Bapak hadir di majelis ilmu eta teh rizki. Margi saur Syekh Muhammad bin Shalih Al Utsaimin nu disebat rizki teh nu mangpaat pikeun agama di antawisna. Tah rizki anu kahiji mah nyaeta rizki anu mangrupi mangpaat pikeun awak atanapi salira. Tah urang teh sok risau gitu nya, khawatir ku rizki anu kahiji nyaeta rizki pikeun badan. Oge sok bisa kompet daunkeun nu disebut rizki teh naon? Duit gitu. Nah, nu disebut rizki teh artos. Beuki seueur artosna berarti Allah masihan rizki, padahal can tangtos. Bapak hadir di pangaosan sok sanajan dina dompet pati murah hungkul Pak aya 5 bari lecek dilecek gitunya Pak jeung bau tarasi, tapi eta teh mangrupikeun rizki. Sabalikna nalika bapak dina dompet teh teu aya cash gitunya, kartu hungkul mayar ge nganggo kiris. Nah itunya teu usum cenah make duit cash mah. Nah tapi bapak teh tara salat, tara ngaji, salatna teh satahun sakali we, Idul Fitri jeung Idul Adha eta ge lamun kaburu da peutingna gandeng. Nah itunya kuno takbiran. Nah maka sejatinya dia tidak mendapatkan rizki. Nah gitu ya. Dan banyak orang yang justru merasa santai ketika tidak mendapatkan rizki agama. Jadi ai keur teu boga duit menikah ripuh gitunya, asa ripuh gitu ta. Asa pang miskina lah. Tapi nalika teu salat sunat gitu, teu ka masjid, teu ngaos, teh asa biasa gitu. Asa happy saja. Nah maka bisa jadi iman kita sedang berada di pinggir jurang gitu. Padahal sekali lagi kehadiran kita di majelis ilmu, hadirnya kita di sap-sap sholat berjamaah itu adalah rizki, kesehatan rizki, waktu luang rizki, bisa bernapas rizki. Karena banyak orang yang tidak bisa bernapas gitu ya Pak gitu. Dan kesempatan hidup adalah rizki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nalika urang teh gelisah, galau,
ku rizki anu kahiji anu manfaat pikeun badan, maka urang kedah terang kedah uninga rehna Allah ngajamin rizki ka urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun innallaha huwar razzaq dzu quwwatil matin. Sesungguhnya Allah dialah yang maha pemberi rizki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh. Nah, surah Az-Zariyat ayat 58. Nah, gitunya. Nu kadua, kul katakanlah olehmu Muhammad, katakanlah mayyarzukukum minas samawati wal ard. Siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit dan bumi? Kulillah, katakanlah Allah. Jadi ibu beas teh sanes ti bapak. Bapak mere beas masihan artos kasih ibu sanes bapak pemberi rizki. Tapi kita para suami hanyalah perantara. Istri kita, anak kita, orang tua kita punya jatah rizkinya masing-masing. Nah, makanya kita tidak usah dan tidak perlu risau, karena setiap orang punya rizkinya masing-masing. Kita sebagai suami pencari nafkah hanyalah perantara. Makanya kita itu ar-razik, ai rizki teh pan numutkeun bahasa mah sagala hal anu dipasihan kitunya. Masihan tuang eta teh yarzukukum. Nah, masihan rizki. Ta urang mah ar-razik, nu masihan rizki, tapi hakikatna urang teh sanes masihan, tapi perantara. Karena rizki mati Allah. Tah neme Allah mah ar-razzaq, maha pemberi rizki, yang tidak ada dan tidak ada orang, bukan orang ya, sesuatu yang bisa memberikan rizki kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Di surah Yunus ayat 31 Allah nguningakeun, kul katakanlah man yarzukukum minas sama'i wal ard. Siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit dan bumi? Amman yamliku sam'a wal absar. Atau siapakah yang kuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Wa may yukhrijul hayya minal mayyit. Dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati? Wa yukhrijul mayyita minal hayy. Dan siapa yang mengeluarkan yang mati dari yang hidup? Wa may yudabbirul amra. Dan siapakah yang mengatur segala urusan? Fasayaqulunallah. Maka mereka semuanya akan menjawab Allah. Saha nu masihan kesehatan ka urang? Allah. Nu masihan waktos? Allah. Nu masihan kesempatan? Allah. Tapi naha nalika urang teu boga duit, urang teh jiga nu teu percaya ka Allah. Pan urang bisa leumpang ge ku Allah, bisa ninggal ku Allah, bisa ngadangu ku Allah. Bahkan urang teh nu asalna teu aya jadi aya, nu aya jadi teu aya. Nah, haga hese pikeun Allah kan henteu. Nah, makanya Allah teh yabsutu mayyasha wa yaqdiru mayyasha. Allah teh ngalampangkeun rizki oge menyempitkan rizki kepada siapapun yang Allah kehendaki. Tapi dilapangkeun jeung dilegakeun rizkina teh lain kulantaran geuleuh, sanes kulantaran cecep, benci, tapi semata-mata fitnatun, ujian. Tanya dina hadis diuningakeun, sumayur salu
al malaku, kemudian diutuslah malaikat kepadanya. Nah, kajanin. Jadi malaikat teh engke dulu ketika kita masih janin diutus oleh Allah. Fayanfuhu fihi ruh, malaikat itu meniupkan ruh kepada janin. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, dan diperintahkan untuk menuliskan 4 kalimat. Bikatbi rizkihi, yaitu dituliskan tentang rizkinya. Nah, jadi nalika orang janin di perut ibu-ibu kita sudah dituliskan rizki kita. Wa ajalihi, ajal. Wa amalihi, amal. Wa syakiyun au syaidun, bahkan sudah ditentukan surga dan neraka. Nah, maka bila rizki itu sudah ditentukan, maka apalagi yang merisaukan kita. Nah, gitu ya. Makanya gitu ya, kalau kita baca atau menelusuri sirah para sahabat, betapa mereka itu sangat tawakal, percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalika perang Khandaq, Pak, perang Ahzab, Khandaq teh parit di tahun ke-5 Hijriah. Disebut perang Ahzab karena perang koalisi. Koalisi antara siapa? Antara kaum Quraisy dan kaum Arab gunung antara Mekah dan Madinah, serta kaum Yahudi yang ketika itu masih berada di kota Madinah. Jadi 3 pasukan gabungan, nah, itunya melawan pasukan Rasulullah, yang ketika itu Rasulullah membuat strategi membuat parit. Nah, otomatis ketika parit dibuat, maka akses ekonomi, nah, ya, akses ekonomi berupa makanan, gitu ya, berupa makanan pasti terhambat. Nah, pasti terhambat. Nah, pasti terhambat sehingga masyarakat di Madinah ngadamel parite dina kayaan lapar, Pak. Jeung ulah dibayangkeun taneuh Madinah teh jiga taneuh Ciwidey, atanapi taneuh di urang gampil pikeun di pacul. Nah, di sana mah tanahnya juga tanah pasir atau penuh dengan batu. Nah, hiji waktu gitu, para sahabat teh nalika ngadamel parit gitu ya, mendakan batu anu kalintang ageungna. Nah, kitunya ngahalangan. Salajengna batu eta teh diserahkeun ka Nabi pikeun dihancurkeun. Nah, tos taakeun sadayana. Tah Nabi nalika ngahancurkeun batu eta teh dina kayaan patuanganana teh ditalian ku batu. Berarti kunaon, Pak? Lapar. Nah, para sahabat teh ninggal, aya sahabat nu ninggal. Teras uih ka bumina, naros ka bojona teh, ka istrina. Aya naon? Aya roti sareng kambing. Nah, kambing muda, anak domba, dipencit, dipasak. Nah, diharewosan Nabi teh, Nabi hayu cenah ka bumi, ajak we saurang 2 urang mah. Kenapa harewosan? Karena saeutik. Nah, tapi Nabi SAW berdiri, kemudian berkata kepada para sahabat, berdirilah kalian, hayu ikut denganku. Nah, tapi ketika Nabi dikasih tahu oleh sahabat itu, Nabi teh amanat, omat ulah dibuka pancina saacan kaula datang. Nah, akhirnya Nabi teh anu masihan, jadi Nabi jadi koki
anu ngajatah para sahabat. Tah para sahabat teh seueur nu tuang teh jigana masa Madinah gitunya taruang tina periuk atanapi wajan katel nu eusina jigana porsi jang 5 urangeun tapi ku kaberkahan kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala cukup bahkan nyesa tah artinya mereka itu para sahabat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sebab wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada suatu binatang melata pun di muka bumi melainkan rizkinya telah ditetapkan oleh Allah. Binatang saja, binatang nu teu gaduh pipikiran hanya mengandalkan insting sudah dijamin rezekinya. Apalagi kita manusia yang memiliki ilmu, yang berdiri tegak di atas 2 kaki. Nah, hewan mah 4, bahkan lempang lagi ku beteung. Gitunya Pak, teu gaduh sampean-sampean aja. Eueuh sukuan, tapi alallahi rizquha. Rizki nate tos ditanggung ku Allah. Telah salajengna Allah moal nyabut nyawa hiji jalma salami salian ti Allah teh tos nyampurnakeun bagian rizki pikeun anjeunna. Fa inna nafsan saur Nabi saestuna hiji jiwa lan tamuta moal maut hatta tastaufiya rizqoha sehingga sempurna rizkina. Jadi salama beuheung urang teh bisa kikieuan. Nah, nya Pak, bisa kikieuan. Hartosna hirup keneh. Allah teh baris masihan rizki. Tah nalika urang tos kieu, tah cicing. Terus tiksa kumaha? Tah berarti tos beres rizki urang sadaya teh. Bahkan Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ya ibadi saur Nabi ya ibadi Allah nguningakeun dina hadis qudsi ya ibadi yeuh para hamba kaula kullukum ja'i maraneh teh lapar ja'i lapar man at'amtuhu artinya maneh teh lapar illa man at'amtuhu kecuali kaula nu mere dahar ka maneh. Nah, jadi yang memberi makan kita itu siapa? Allah. Tah goreng sampe teh ti saha Pak? Ti sanes ti emas ti Allah Subhanahu wa taala hakikatnya. Nah, maka saur Allah dina hadis qudsi pastat'imuni maka mintalah makan kepadaku ut'imkum maka aku akan memberi makan kepada kalian ya ibadi wahai hambaku kullukum air kalian semua pada hakikatnya telanjang illa man kasautuhu kecuali aku yang memberikan pakaian kepada kalian pastaksuni maka mintalah pakaian kepadaku aksukum niscaya akan aku beri pakaian. Nah maksud permintaan di sini bukan sekedar permintaan ya Allah abi lapar ya Allah abi tegaduh acuk sanes tapi kita harus meminta berdoa kepada Allah agar Allah memberikan makanan dan pakaian disertai dengan usaha untuk mencari rizki dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Di surah Al-Jumu'ah ayat ke-10 Allah mengingatkan kepada kita fa idza qudiyatis shalah
apabila salat telah ditunaikan tong cicing di masjid gitunya, tong ngeluk wae, pantasiru fil ardi, maka bertebaranlah kamu di muka bumi, wabtagu min fadlillah, dan carilah karunia Allah, wadkurullah, dan ingatlah Allah kasiron sebanyak-banyaknya, la'allakum tuflihun, supaya kamu beruntung. Artinya carilah akhirat tetapi walatansa nasibaka minad dunya, jangan pernah melupakan bagian kamu di dunia, sebab kata Nabi, anamu wa arkudu, aku tidur aku juga bangun gitunya, asumu wa abtiru, aku saum dan aku juga berbuka, wa atazawajun nisa, dan aku pun menikahi perempuan. Nah, maka hakikatnya orang beriman bukan mereka yang melupakan dunia, tapi mereka menomorsatukan akhirat daripada dunia. Jadi sanes hilap gitu ya. Kemudian kita harus yakin bahwa ketika kita bertakwa dan bertawakal kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dan juga memberikan kecukupan. Wa may yattaqillah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu mahrajan, Allah akan berikan jalan keluar, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan diberikan rizki. Tadi teh rizki teh naon Pak? Rizki badan, rizki agama, min haitsu la yahtasib, dari arah yang tidak disangka-sangka. Mungkin Bapak dulu tidak pernah menyangka bisa mengaji di tempat ini. Mungkin Bapak tidak pernah kepikiran pernah bisa punya motor, punya mobil, punya rumah. Padahal dulu isiah nama boro-boro. Nah, maka yarzuquhu min haitsu la yahtasib, Allah akan memberikan rizki dari arah yang tidak dia sangka. Wa may yatawakkal 'alallah, dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, fahuwa hasbuhu, maka Allah niscaya akan mencukupkan keperluannya. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra, sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu. Tos aya bagiana masing-masing. Nah, cenah abi tegaduh mobil, can waktuna. Kalau sudah waktunya, mudah bagi Allah untuk menjadikan Anda memiliki mobil. Nah, tetapi kita jangan pasrah di dalam arti kege menang mobil gitunya, atau kita nanti akan hafal Al-Qur'an. Tidak, tapi harus disertai ikhtiar yang maksimal. Tawakal, hasil serahkan kepada Allah. Tetapi manakala kita tidak mendapatkan hasil sesuai dengan apa yang kita usahakan, maka kita tidak boleh bersuudzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan berburuk sangka. Nah, abi teh tegaduh motor, nah bumi abi mah ngontrak, atanapi bumi abi mah tipe SSS, rumah sempit sekali, sisi solokan. Nah, gitunya Bu. Kenapa? Apakah Allah benci kepada saya? Nah, kenapa rezeki saya sempit? Nah, maka itu adalah bagian dari berburuk sangka, dan bahkan bisa jadi bagian dari putus asa. Padahal tidak boleh berburuk sangka dan berputus asa dari rahmat Allah.
Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Hijr ayat 50 genep nguningakeun wa may yaqnatu min rahmati rabbih, tidak ada orang yang berputus asa dari rahmat Rabbnya illa dolun, kecuali orang-orang yang sesat. Nah, urang mah jalmi nu iman komo ahli pangaosan ulah dugi ka suuzon ka Allah Subhanahu wa taala. Ingat, Allah teh yabsutu wa yaqdiru mayasa, nu ngalapangkeun oge nu nyempitkeun rizki. Tah pami urang ngagaduhan kayakinan sapertos kitu, nalika aya batur ngengengkeun kanikmatan tangtos urang teh moal hasud nya datos bagianana. Sabalikna nalika urang teh ngengengkeun kahadean, maka itu adalah bagian dari kita yang mesti disyukuri dan digunakan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pelajaran pada malam hari ini begitu sangat luar biasa. Allah Subhanahu wa taala melalui surah Az-Zumar ayat 49 dan 52 hendak mengingatkan kepada kita semua bahwa hakikatnya Allah yang menjadikan kita hari ini. Sakitnya kita, sehatnya kita, kayanya kita, miskinnya kita, hakikatnya itu datangnya dari Allah. Maka setiap keburukan yang menimpa kepada kita itu adalah hasil dari usaha kita. Nah, maksudnya ebongan gitu. Nah, artinya kita sekali lagi harus mengembalikan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Didasari niat karena Allah, dilibatkan Allah dalam ikhtiar, dan disandarkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keyakinan, keteguhan dan kekuatan kepada kita semua dalam menjalankan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan kita harus meyakini bahwa Allah sudah memberikan tanggungan dan memberikan jaminan terhadap rezeki kita. Rupina sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun, mugia sasieun sabeunyeun aya guna sareng manfaatna. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udzubika minal ma'sami wal maghrami. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.